Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum menanggung sedaya na orang masih karena tiasa petepang tanggung dayi tiasa seserangan dari Soksana Semung di Jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakeko Alhamdulillah dina dintan ayin orang neras kendi hanca dong yang ngerokat dina kamari jejerna uh, Raden Talang beruh.

Uh, sonten <tentang> wangi yuk mangga gara lampak, kopi nak gara dari ya kadang <tentang wangi> <tentang wangi> <tentang wangi> <tentang wangi> kaum dangu sedayana Raden Talangguru anuges ini Tarita tiga kerajaanjininnya tan kerajaan kutakancana Rita jajinin Anuman merupakanjinin oraingerasa kuciwa lantan punya jakak gandang Raden Talang weruh ge tinggalken eta Karaton itu benang dicari ter benang dimpang uh, anantukna nyimasteri Dewigaraasakuciwa Hai Anjena kurtitiba bisa matung Hai ngutankaraden Talang weruh anuge Gagah Turgandang Lancik nak Anu opat harita Ngarasa hariwang, Ningali adi nak Hulang jentul Kawas gitu Pok Harita Lancik nak Nyarios keno jantan rai Nak nyayatana nyimas tari dewi. Yahi, di teteh kunaon hidup tegelis hm? ketinggalin ketinggalan tadi ulang jantul wae enaon teh yai emut kerja jaka anu e cikene aja e di karaton teh Emut kajajakan wajah e di karaton. Maksudna Raden Telang baru semut ye sadaya nak harita barang nguping ceriosan rayi nak jadi reret silih tutup renghap lancuk nak harita ngerenghap Tetekes ah. apal sah sebenarnya itu

kelas kekancana. Tari Dewi barang ada negara kelas kekancana. Saha antu apa ke negara kelas kekancana? Maksud teteh. Telang meruh, Raja di negara kelas kekancana. Sanes. Tarang meluh teh, hiji pangeran, putra di negara kelas kekencanaan. punya Rabuja Nnyimasteri Dewi ngehuleng melototot kun Panona A satu nyangka manehan anak bisa papanggi jeng Pangeran tirajaan kal Kalaska Kancana anu mana negara Kalaska Kancana ge kakoncara lain-wa di negara manusia tapi oggesak kabeh negarajinin hampir apal. punya agara Kalas kakan Canak jengak jaak Kalas kakan Canak anu memangbogan aji Katen anu hebatmas Dewinyalang eh. tadi Dewiuna tepgan keraden Talang weruh hati asa. <sighs> ya Telang Weru bangsa manusia. Sanajan memang Telang Weru. Memang masih kena turunan jin. Tapi Telang Weru. anjina memang manusia. Namun hidup hayang deket lamun hidup. hayang nyusul ur yang papa hijing telang beruh. hidup ketangtu, kudu buka syarat anu utama maksana syarat naon teh sakumah kebiasaan di negara jin bisa wae bangsa jin ngejangelek jadi manusia tapi lain manusia seutuhna lamun hidup hayang deket jeng raden talang waru hartina diri hidup oke okay, kudu jadi jalama kudu jadi manusia kudu jantan manusia benar tapi berat dilaku kenana sebab hidup kudu ngelaksanakan topa berata anu lain sakedeng lu harus teh nya bener tapi cara anak daku mah teh copi wartos kenyimas, nyimas nyimas di teteh lu gelis tetehnya ah kacidanya ah nak kasih hidup gelis ulah arek laksanakan gitu iya sebab sekali ngelaksanakan hidup mah bisa balik di karena karena si jin mah bisa hidup di negara sebab hidup bakal keismean jiwa jeng raga hidup oke okay, jadi bangsa manusia ken ulah hidup lah mereka bawa kusaka bakar apa dalam waru bangsa manusia sedangkan hidup bangsa Cina eh tapi peminyak masih tercakat serat terang waru. Mual tenang, ngahunyi mas teh. Sararea ngahul. Nyimas tadi Dewi mengrupakan adi bungsu nah, Arek naon wae dilaksanakan. Piken nyamperken tur deket katalang waruh. i Satria anu gagah di bangsa Man Nusa Pangeran Tinagara Kalaska Kancana anu memang keryumput dica Talang weruh anakna Prabu Cakatih anu ltak tinggal kegara anu jarang mulang ke negara tur di bere tahta kerajaan Hai sedangkan Hai keluarga Mimastari Dewi anubena ja di negarajininkabB harinya Hai sebab jelastari Dewi semua bisa dicak Hai anu memang Haitari Dewi formoga sikap anu tias anu gurat batu nutuk nah hari tap rakana nyimas tadi Dewi nyarios beapan karena buku tadi dewi anu panjang ngabain tapi karena bujur nyimas ditete tetes oksigen hidup kaduhung akhirna jadi manusia tentu gampang loba itu loba iya nah loba pantangan cek teteh mending oge hidup anger posisi hidup ayna di negara utakan cana hidup ulah incap balilahan kamu berjeng ninggalkan di negara mah Tete. <tuh> tadi Dewi <tuh> udah milarian <tuh> tadi terang baru teh kami memang kau oh yang nyimas ya gitu tetek itu bisa dewi. Namun bener niat Nyimas Ayo na Ayang tepung deh jeng telah Ruh Terbagi deket naon Syarat anu diajukan tadi adu kudu Dilaksanakan kacida pisan berat na. Nah hidup Sanggup Teh Tengok nyimas Tengok nyimas ngondak jatuh cita-cita jimas jimas kerasa teh kedaku maha teh kiwe nama hidup wayarna, hidup kuduka gunung hanyuwang bikin tapak berata anulila lila nak tiru bulan tapa berat tak lu memang berat hidup kudu rendam. awak hidup selamat tatapa kuno ayat di dalam balong kesucian nyai tanat di kawah di gunung hanuang berat kacida gelis mas dari Dewi harita ningali lance sedih Kerdiri na, lain milu sedih tapi ngalah marahmai sabab naon anu diceritakan ku jadi lance merek jawaban yen diri lemun hayang deketng Radenlang tatapak di Gunung Hanyuang nya tan Nu disebutken tadi Di ballong kasucian anu ayak di gunung hanyuang di luhur gunung nyimas Tari dewi Harita tapok nyari ostei teh duh du, nun pisan abdi mati asa nunggu di waktos abdi Aina kena mereka gunung hanyuang eh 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 gelis gelis sabar gila sabar ah teh Aina kena mereka gunung hanyuang Nimas Tari Dewi gestu bisa dicari. Sanajan pengawakan aww turpang bungsuna, tapi kesebut ke Nimas Tari Dewi teh mengerupakan wanyoja anu gagah sakti dibanding lancik lancik manehanana. Nimas Tari Dewi hari tak ngejatkan suku na Nimas Tari Dewi hari ta hibar lengit hilang tanpa karana ditetep kuno opat lancik nak ingat tingkah anu jadiina koos gitunojaatan Nusar hari tanggarehab p jengnokabeh kumpul sedangkan nyimastari Dewi hari tangga peles saat ini nujuk Ka Gunung Hanyuang Sakuma panita anu jadi lanceukna ngpi kegunung Hanyuang telila lantaran nggak gunakan aji kemampuanan bangsa siluman mahting ke mana-mana Oge mang, e, waktu jam-jaman sedetik cek bebasan akan ditudduk guys pasti bakal nyampenyiwinyimas Dewi hari nepi teh tengah peting keayaan di negara mansa ma. mas dari Dewi ayah di puncak gunung harita lemonmun mansatengah peting aya di puncak gunung anu kacita pisanti Dewi es anu memang muntl karena eta gunung bakatingku Luhur jenggoda anak-anak lain-lain Dewi nyimastari Dewi hari tak nutup karena anak pun tangkal anu memang eta tangkal teh dauna li ibarat perang Nung tinggal teh dahan-dahana hungkul sedang ke daun-daunaing kamarana dihanapun tangkal ayat balong segi obat anu mana eta balong teh anu dititah Ku ceknate disebut balon kasucian piken tapak baratak bangsajinin nyimas dari Dewi hari tenang tung mancuh diatangtungan anak beineseket karena balong anu kurang lebihwih ukurana opat meter pasagi Eta balong teh cairina menikut herang na keraan nyacas sana jandina keayaan peting tapikir perteuan nyimas tadi Dewi peting jeng sarujung berang teh memang sarua nyimas dari Dewi harita saamat sessamat Kaang Hyang Widi manehna re jalankentata apa berata pikir nga Hontal cita-citana manen hayang jadi man manusia saut tuh ulahkur ngajangele gunggul jadi manusia sadetik deh langsung robah tapi manena hayang sautuhna bisa hirup di alam manusia hayang kumpul hayang boga salaki ka bangsa manusia nyaitana raden talang waru sautik nyimas dari dewi harita ancurub syukuna etap balong teh anu segi obat ke ayat tanganan sigah menangin manak we parahal mah sah anu nyenak kan anu jelas gitu keayaanan cek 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 tadi Dewi lalaan harita cak tanga asyup karena jero kolam beki jero bekironyi masteri Dewi harita nujuk karena batu anu ayah di tengah kolamta batu teh mana anu kru didiukanku dirilamat nah, tatpak di eta kolamnyimasteri Dewi awakna KKM setengah anak sangitu nyimasteri Dewi mantengken Hai pemikiran anak lengena anullir ibarat nyembah harita Di pelleahh dada sedangkan Ari socana harita Firim sirap Hai nyimas Hai tadi Dewi ti detik Arita nepikaknggkek nyimas dari Dewitatapak di Gunung Hanyuang piken nga jalanlanken uh, tugas Nah ngaksanaken Ta barata hayang Hontal cita-citana piken dirina jadi manusia nusa utuhnya Hai pala Mitra kaum mendangguadayan kacaturgende aak Raden Talangruh Raden Talang weruh anutos Kaluarti negara Jin Harita kema pahoeaan jeng punnakawana Anungaran Kibulas Kibulas anuges ngajang elek di jadi man manusia anuwantak lucu Hai Kibulas hariita ngan pegawanan ter curaal ciri H antara tadi itu di negarajin seneken talang weruh haritaba omonglang weruh kunaon inget wanyiwi tapi temken Ka Talang weruh harita Lumpang di jalanlan satpak dituturken ku kibules

lobat tangkal cauh lobat tangkalkelapa tiga jauhan anullir ibarat ragu payyan urang Ayo urang tuju kan itu cuma nggak Ga dua nana harita Lupang Dewi sanajan jauhkeneh Oge tapi teburung nepi kan dituju luka tinggali tiga jauhan tangkal kalapa tinggal rupai Kris jadi kebiasaan lemon ayat di lemu rumah di filmuran teh tangka- kalapa guys pasti jadi tempat panenjo tika jauhan. Jerog, kapi lemuran, talang waruh harita netep seket. Sebab katingali ku talang waruh, loba jalma ngarariung. Eh, aya naon ye. Ujug-ujug ting rariung ki ye jalma te Jika kerbenang masalah geding bulas. Sumuhun gan. Rupi-rupi nama muhun, ayah masalah ya jika nama. Tapi duka masalah naon. punya karena tuang ta ya yeah, bener tanyaken itu tuh tuhhanapunang kalbu anker ngakul aya naon gitulang jengkibolas hari tak ngagidi karena benttang kalkai sedangken talang warruhmahita Erunbolas nyamurken kajjallma anu di bangun an obat kasihun mikiran nasib diri nah barangkara tangan kusibolas eteta jamak langsung ejat par munduruh ampun ampun <laughs> nah, maka ampunpunan Mam bambang. emang Bangku daun gitujeng ambpun-ambulan segala ampun, <coughs> ampun. <coughs> ditanya paragu bangun bingung nggak jawab nah. Bangku

punya e, kalau Sakti kalau Sakti sy Sa, kalaulong Sakti mang. Aduh kalau Sakti teh pasukan Jawara anan hebat anusbra lemurmi memang dari gugu kayongman Jawa Den e, ngakuken dirinya tan jawara kalong sakti gitu jumlah nasir kacida kekuatan hebat yang oh gitu hari mang di dia kenal nah tuh uh, ya gitu emang dia kedua udar ubar pegugue keluarga mang ada kerja tahan jadi lepas kenjang tulungan atau mang ya pamilas sanes agota nama kibulas hari tangan reret ke telang waru serong telang waru hari tanya pergi ke si mamang Ma Hai ayat naon Maang Dutenlung teh nuju di- di-ang uh, di udah-ku pasukan kalaulong Sakti diudang-udangku pasukan kalaulong Sakti na naon Ma jengsalong kalaulong Sakti teh ya Maukura ma, rakyat detikwe biasa sedangkan pasukan kalaulong Sakti Mas semmaksa menta harta jeng Banda anu memang dipibogaku Mamang anu sakit gitu nah Auna keluarga memang ditahan anak Mamang Ogeserwa ditahan Sakaba sak keluarga Mamang kabur dengan pitulu untuk pertulungan di TKhW mudah-mudahan an ujang atau tiasa nuulungan anak di mana gitu Ma Cik kurang tinggalihuila di mana kita

tapi ku tegenah lemun no memang kasih y cuma nggak ujang cuma nggakhunan Antuk na si Mamang harita Lipang par pepoyong kodan bari culangcileng segala soun ceplokunplok hari aya ngadek teungla tilujallma hariitalempang nya eta na talang waruh si Mamang oge kibulas. Si Mamang hari tengah hari wos kaki Jang, itu jang bumi Mamang bang. Itu dilebet di, di lebete ayep, uh, ayah, jalmi pasukan kalong hideung anu nganggo acuk sadayana warna hari hideung kan. Oh, di jero itu dagoan Mamang di dieu. Kan? Kumaha bulas? Wios antos we di

tak awewe teh kibuls harita barang datang merena nang tungkin Harpun pantok pantok memang itu tupan kibulasken anu aya di Jeromahwetah di sedangkan lelaki hari tak cakakakan he kamu bukan tenang tenang Hai <laughs> ibules barang adanya gitu guys yakin etjal merkosa awe-wek No di jero Imah Ibulles harita langsung najong panok hibra pan suku anu memang gede turganung tanaga jero kabeh didinyatak Ka tinggallmalma di jero aya karena genep panak hariita kerja haripan hijau wanoja anu Me nyarismak pakaian lantaran guys dirangsadan ku eta jalma anu genepannoja an memangis harita arerik diperkosa kueta genep jalma barangali ayaahu datang SakabB jalma anu genepan harita langsung sontak nyamurkan Wanou tadi Ger... di ditingalkanjar <gulakan> perlu a apa aduh jelas Kula datang kayupi tempatan teh arereknyalamat kentuh itu wanoja

Burang ajar hajar berat anupan hari ngepung seken kibules harit ngacurlitkan awakna keluar imah dituturkan kuno genepan haritacuripan ke aya nga lingkung barinyakal be masing-masing nggak lingkung Ka kekibules anu nangtung mancu Di tatungunganan Kh dibolalesali kaan gitu harita panonak murilidken muterken paneup na kasakabe jalmaan per kataingjallma jalma anu pers dina waktu hari tanu kepung manehana kiles ngati yen eta jal mati bener bukan aji pengerti anu lumayan hebat sababdina sorot pan ouge beda jeungng dina gerakan anak anu ka kecilda pisan gancang hehehehehe <tik> regnanyadah anjbener anggota anu nyebutkan kalaulong Sakti ner kula tiba gurun kallong Sakti anu bakas ngarins anjingdina waktun pipi ikut campur karena urusan dewek lamun hayang salamat init anjin aina keneh samemeh kula maragat ke nyawa andika <laughs> mampu memang ngalawan kakula kurang ajar Kisnya ngahina yeh Siacan apal saha ari kula saha ari kalong sakti dah kudu apal jadi apal mening ke nga anu jelas mah sakanya hotjeng anu keemppo kukula kalau sakkti teh ter jauh beda jeng bikang kurang ajar Kakkulamakjeng nyebut bikang bener sahabat lamun bener anjing lalaki langit lalanang jagat mualdaek arerik merkosa wanoja anu Gustiwala kayak komo bari jengku genepanmah setan alas hajar ceng, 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 ceng. ke depan harinyiapkan pakan hari ngaken serangan anak pedo mariting kolebat haritarerek ngarah karena awakna kibules kibules anu nangtung mancur diatang tungan anak hariita ten awakna barang hari tak bedoga hajarkan awakna nukana beteng cengkana sirahna aneh Barang bedog hari tak darah belentrang belentrang terang, bulan terang, bulan terang. Ting cak lantaran kibulas anu memang waduk teterak di kadek. Angkog. jalma, maknu tiluan hari tak Ningali kibulas anu teterak di kadek. Hari tak kibulas nyerengeh. Hehehehe. <Syuk> <Syuk> Daruskan. Daruskan gerang adek kain sok. Ek tibulah luhur nak tibulah hanap nak ti tengah nak ti nak sok. mual burung digenankibul harita Sening kenjal manu tidur De hariita an jantengrang hariita ti luaran anak serempat ngasyupkan beddona sebab ge kanyahoan bedog mual ayah ngaruh lamun pakai nga kibules anuge kabuktian ci tiru bedog pebatlan anak tuh mampu ngaroek kulit kibules kurang ajar tinggal anjin boga kemampuan anu hebat ha <laughs> kursa kadar Wadhu kawawas gitu hmm. <laughs> kula ges ngaramungkensbara puluh jalmaan boga kemampuan sarwaampungkula nyereken turkenjallma boga kemampuan sarrwa wedduk sarwatraku pakrang naon wa ku curilat nusa orang hari tengah curilat sedangkan anu dua andai nggak curilat katukangan si bulas si bulas hari tawas pada sebabnya yen eta teh karaman anu memang gagah sakti kalong sakti sebutna anu memang cek mamang tadi pasukan anu memang hebat luar biasa lengen Sela orangna hari Ten gettergamak lengenak anu meber harita Kat getter hebat barang ke gitucurilat bar gorook harit nyerang kaki bulos anu kerenangtung mancu diatangtung modya ser ngaranak harita lebih kaangbarang anak keraangamak lengan anu pinuh kutan agak jero hari nyebutmaksuddor karena dada man tukang maka jurus sermakud curken arek... ngarah karena awak nakibulskenbul manpaken bangsajin kalaukah sebut gaga Sakti manraguna hariita ningali gerakan anu cepet ti tiru anggota anurek nyirang kehan Kibules sak lebat harita mutergen awakna nepi ka ke jugapanggal harita nusat terus kibules loncat kalluhur suku harijuralitan di awang-awang anu lilaan li ibarat hilang anu memang geratraksi anu dua nu tiluan haritan ngagunagen aji Ka saktianana harita barang ningali kibules anu loncat kalluhur maneh na gek bat hari layang ngarah karena aya awak na kibules anu kerko kolebatan di awang-awang tilujal -awang. awak keayaan di awang-awang namun -awang. tema ayatjal anu pasti bakalngerasa aheng pun ningali elmu elmu jallma anu memang mampu kiber kawas gitu

mana karita dibules Aduh nggakbabukan tanuh sedang tanu dibuk li ibarat ayub kawas ledokna sai di sawah atau napi letak di sawah barang celek karena tanuh haritaeta jalma belesak lebih karena behena lengan lelep karena letak-letak anu dibabuk harita kukibullesting karo di luar na lantaran bekililah eta jalma pekoesan buki jeroki jero, jero tinggal di kamana sedangkanutilan hari kurtiba buncelik ningali bala dan tuh bisa diulungan sebab meneho no hoream karena letak anu memang ibarat matot mauwak karena jero bumi Ibu harita nangtung terus lempang karena karena letak anu mana tadi urut jalma ante tapi aneh dibolamah jan Lumpang ditak Oke subola anu memang notabbena bangsajinin bisa kumaha wa bisa gitu bisa kisaka hayang serka mampuan manehana dibolas hari taok ngomong <laughs> jadi ma Lurdah Anjun arek ampun jalan gekawawas tawat tetap are nga jalankan kurang ajar wanini -wani gemodran batur aing tilan aying mual are bokokan kej sababing uh, oge aya guru aing aduh memang kaga shakti yo kumahcuri etajal maknuttilan harita nyerang lengenak diri ibarat keluar tamang aneh bin ajaib etatina lejalmaknutan diri ibarat ngaluarkan an piken kena awaknabules uh, kibules, kibules me kaget kepada harita barang ali gerakan musuh anurarek kadiri kibules harit ngacuriatkan awakna ka tukang tapi telat kibules hari tak kabuntel ku Uy, ajaib awakna anu kabuntellit ibaratku benang-benang warna bodas harita Gu bisa ngusik malikan awakna lantan kibulles Gu telat tuh bisa ojahtina waktu harita cakakak antilan harita T cakakak <tik> <tik> eh bules a jadah sakit itu kemampuan anjkenningan modaway anak anj auna make jeng coba-coba ngalawan kaing pasukan kalong shakti seng <laughs> si mamamanguh katalang weruh nangtung mancu tenang naan pikiran lewas banget biasa-biasa wa itu aden, aden, aduh punya bahaya <tipasuk> tenang memang tosan memang didlang baru hari tengah curilat awak naolebat Krisnaya di hari pencalma-callma anu make kekuatan tenaga gaib anuali datangnya talang waruh menen atau

Kula datang ka mual are nonton mual arerek ningali tapi kularek nyalamtatkan Batur kula anu aak katji Sakti anj ehles bebas anjlangruh hari bisa -kara atuhlang anu benang-benang -benang Sakti anu munolkan awakna barang lengan untuk Talang baru harita dikibaskan kapal pemana lirik ibarat anu dilepaskan sempedih sadetik hariita telang weruh bisa ngacang elektritur bebas tidaknas sagal rupa gangguan Atanapi urat anu dilma harita meok turgara aneh singsahaG biasa antaraenu mampu ngalaan urat etak kajjabak kemana serangan

Umahan naon anu dipakai kuing oh, liciklicj tapikirkula bisa disebutkan licik Wah kurang ajar namun kitamah anjr anu bakal benang serempatgunaian anu sarua tapi aneh alang warruh anu natung mancu harita nga gunakan acilil lembus sakilan barang etak t Sakti are nepi karena kena awaknya telang warruhdakmadaak Sakti teh lirik ibarat ngalumuk di hari pentalang warruhet jarak sa jekal tegerak karena awaknyalang woruh ngadon mental balalik di kemanahan-anak mu nu Antukna muumi banyak kajal majaltilan hari ta Mulan lir ibarat dibalik ke Ko Talang warruh Ambon <tuh> <tuh> punya amonan harita ampun ampunan kuma aian sakkti anu dikaluarkan kumana enak ngadonkan karena diriman Han Talang weruhi imut gagelenyuk harita berinyampirkan kajjalmak nupangrib <laughs> kuma nah hari di Anjunina le masih karena bisa usik-usikan bisa ngomong tapi lemu di taahan uk gerauh Raden telang weruh karita Noel karena pelobat tak-tak eta jelemak natung mancu taungan anak posisi anu aner bisa ngareret tuh bisa itu tuh bisa kurtiba panlarler takwak nu bisa nutuplangruh uh, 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 uh. ngarubah cirim eta jalma jadi patung anu hiu telang weruh lempangkanaan aya tanaan barang ningali beba anakanu sikap anu nangtung sikap patung nggak rasa ruasang anunyacelkantina awakna lantaran bakat kus siun kutauh diri dija kenjal eh anj mual hayang aniaya kajallma Tapi ayah hiji syaratnya, lamun eta jalma bisa dipepatahan, bisa diomongan, secara eta jalma bisa selamat. Tapi lamun eta jalma kekeh tikekeh, karena pendirian anak nggak rasa pang bener nak, nggak rasa pang jago nak hirup di alam dunia, yeh dengenku anjun di luhur langit, ayah langit di diluhur jallma anu Sakti ayat nuluwih Sakti Dewi diluhur guru anu memang ampuh bakal ayah guru Dewi anu lu ampuh jadi Anje Hai ulah arerekku medek ulah arek uyah urah boga rasa uyah Kidul hiruppang hebatna boga aji Kasakten pangunggulna bukti naunaha

tawa dialunggen kalau pasti anj bakal perlay gampang gergula tapi gula di manusia anu boga rasa anu karunnya kasa sama manusia lain gitu lamun anj kallakuankawawas jahat kacal nga ganggu kaurangpilmuran Ya ke urang pedesaan ngaanya berosa lain sajaba nankawawasaan harita mangut lamun anjing ner-bener are gerinan kukula anjing are dibuka aajian anjing serangan anumeliit karena awak anjing serangan tapi lamun anjun Jalir Ti janji muakula bakal ngarasakken tapi anjing serangan bakal ngarasak uh, ampun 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 ampunaan ampun. harita ampun ampunan tidak posisi awakna tuh bisa gerakan itu kan yuk kurtiba bisa olehng lantaran memang kabuntel up ngaruh ajaianana serrangan anu dippenangkanku serangan supaya Raden telang weruh tadi nama uh, bisa kawas gitu kukula aak kene anjing dibebaskin bebas lepas ajaan anjinglangruh haribaskin dengan mana kar detik atau kene dua nanak harita bararebas tinggal seorang Dewilang weruh haritadeketan kan seorang eh anj Batur anj minta ampun anj are sarrwa minta ampunken naken nggak nyaken karena naon-omongan talang weruh lang weruh harita nyabak karena pelobat tak-tak runuh harita nyuh sukuna telang ampun gan ampunjallma haria kara-kara anu gagah Sakti Di waktu harita keeh bisa wala kaya Hai anjing tegudu kian oh. piha yang di dama-dama ku tuha yang disembah sobab se semakinhin anjing lain kauula Allah ajawa-jala anu nyiptakan anjil pu mentaka anjil hargagaan manusia anu desa anu di desa ulang ngaganggu kan di kampungjalmatjallma anu kerusaha manusia man manusia anu keneangan Bandak Ulah daek noel, ulah daek ngaganggu. Ulah iri dengki kasasama. Sabab lamun iri dengki kasasama, akibat nak bakal berat kacida. Anjin kudu nanggung jawab genti sakabehen. Tong boroning di akhirat, di alam dunia oge anjin bakal menang mamalah nak tur siksaan. Ampun gan, ampun. Aina nama yakin anjing mua balikti karena masalah nukie. yakin anjing mual arerif ngalaku ke kejahatan eh anjaan an. haripangngkok yang hap Denlang weruh Ad kerenangtung mancu diatangtan Anu tiluan hari tak mangut tu nutupken banget sebabnya kokk Raden telang weruh anu ayaah di hari penaana lain jallma sembarangan manehak bisangegeraken awakna guys untung ditulunganku Raden telang weruh bisa dicager ken diri lamunkan lain mah cantang tuh menehak bisa dicager diri eh Nah anjing bener-bener arek tobat Jumuhun gar Jek netiluan beri manggut Syukur bagjaku manjang Lamun anjin arek tobat Wayah nak. Anjin anu tiluan Jeng itu anu ngalalep Merinan Waktu nawe etamah kudu Perlayak di medan perang Nah Anj narek Mulang kapgurun Anjaha e, mm, margi jisim Abdi jujurulang naga Abdi bakal tetap cilakacilaka usaha kuki kalong Sakti kuki kalong Sakti Nah, kalaulong sakkti bisa apalin kalaulong sakkti nggak bukan aji anu memang bisa apal dimenawahi kulajantan nah. kerah kumaha solusi na eh. salah seorang nah, hari tak lima Sebab bingung maneh maneh tuh balik tetap cilaka balik beki cilaka bingung Kerjal makna tilanhu kumaha Hai oh. dimana aya Na Ayakkalong Sakti Hai menuju ayat di Pagurun ga Hai etakkalong Sakti teh Hai ayaah Nadinana jeroguha sadaya anak buah nage Sadayana ayadina jeroguha Hai etangguha teh kasebat naguha kalong Guhakalong sumumuhu Abdi nyuhunkeun solusina we, margit jujur. Abdi teu bisa kumaha-kumaha. Taluk kasalira, Badai uih ka kampung oge geus tangtos diri abdi bakar peraya. Diarah nyawa abdi ku Kalong Sakti sebab abdi dianggap hianat. Ade lamun kitu mah kula ngarti. Tunjukeun kula ka sakti di mana ayana na Ki Kalong Sakti. Sumang, gak, gan. tapi Hai issim Abdi bad mutan weh kalaulong Sakti lainjalmisembarangan Anjnak bisa ngapak ngawang-awang -ngawang, bisa ngapung di Jomantara bisa lempangdinacaai awakna Wadhuteraku senjata naon wa anungekenkalong Sakti lain Kaula tapi Allah aja wajala anurangan kula kula dan ayuna merangan kejahatan tangtu kula menta bantuan teh lain ke manusia tapi kan nyiptakan orang sadaya Allah aja wajal yakin jeng percaya ke Allah karena kekawasan anak, anak kula insya Allah bakal salam bulas bulan dunguan wayah na'i Ayu nama urang miang orang kaguha kaguhan naon tadi tehlong ya orang kaguha kalongguhalong orang datngan we Ayu nama anu ngaranak kalong sakkti anucenahanji anu hebat Kasaktian ulah Minrku kegagaann urangmah jalan ke sarekal ke beneran nulungan jalmat-jallma anuka pencet nulungan anu butuh nalangkan ke susah kasusahan kealabatan diganggu eh, tinggali itu anoj diromah tinggal ulah nepi kakening kepada rugumohun nggak harita Raden talang Adu Aduh anu menta dituduhkan Ke gua sakti gua kalong Anu mana gua kalong teh Cukup jauh teh tapi tempatan Kudu lempang kurang lewi Karena setengah poyek nak kurang Gua sakti ayana di tengah leweng Di sisi suku gunung Anu memang kakoncara sini Guha Sakti tehna Kagali lautan anu ka bisaa Pakna lautan laut Kidul sedangkan guaha kalong mangrupaken tempat meranehan-ana para anggota Hai persilatan anu memang ngakuken anggota kalong Sakti murid naki kalong Sakti guru gagah anu memang Sakti manguna Antukna Di hariehjan beratti anak buah na kalaulong Sakti haritaguru nunjuk sabab salempang Sararea salempang sok salamet sebabnya manehna serangan sakkti an pisan Sakti kada pisan gagaha ang tun maneh datangnya kelong Sakti mah man sang kedatangan Anu Boga Imah jeng si mamamang harita di pepatahan bring atau sararia harit ta ngabr Talang weruh jeng kibules harita dituduhkan ku anak buah anak kalong Sakti pikir nga ka gua kalong anu memang ayaana di sisi laut waktu begini rela sorearia harita Lipang lantaran hayang guragirruk nepi kan dituju akhirnyair laut Kidul Di waci panonpo anuges ampir surrup kebelah kulon cair laut anu tinggal gur harilangruh nutup karena pantai karena cair laut anu Kattingali hibar kulayung onegting ibarat emas manttak endah keempona talang weruh harita ngomong Kak salahsa anak buah tolong Sakti eh Anjil Nah, masih jauh pers caket kan diayunuh tuh, tuh ayat tangkal itu ser anu aya batu an jadi salah satu karena hiji batu an gede lentran memang waktu kajungng sayapdina waktu harita